Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong hilap subscribe, like, komen sareng share YouTube Incu Abah Kreator, hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila muallifi hadzal kitab al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir kantun naon Kang. Minal matolibid dunyawiyati Bismillahirrahmanirrahim. Minal matolibid dunyawiyati tina pirang-pirang panyuprih nu bangsa dunya wal ukhrawiyati jeung nu bangsa akhirat. Saur Kiai Musonib kaula nyuhunkeun teh ka Gusti henteu kalian ti Gusti nyuhunkeun naon usul ka Gusti la guerohu henteu kalian ti usul abdi nyuhunkeun usul ka Gusti kasamentana ka Allah minta usul ka Allah ti Allah. Jadi Allah mere usul ka eta musonib anu paparin eta usul teh ti Allah. Kumaha maksudna Kang? Jadi mun maparin teh ulah maparin anu panyungkun, tah kitu kan. Ek urusan dunia, urusan akhirat, matolibid dunyawiyah wal ukhrawiyah. Urusan dunia akhirat teh nyuhunkeunna abdi teh ka Gusti. Moal nyuhunkeun kalian ti Gusti. Jeung nyuhunkeunna teh nyuhunkeun usul, lain nyuhunkeun salian ti usul. Naon sababna musonib dina munajatna kitu Kang? Sabab ku ahli hakikat mah kabagjaan teh dikumpulkan dina hiji Kang. Kauntungan, kabagjaan, tujuan ngan hiji. Bagja usul. Untung usul. Dagang untung lamun teu usul. Duit maloba ngan usul teu. Teu kasup untung nyebutna. Urang mah saloba duit we kajenting teu usul ge untung nyebutna. Untung, bagja, tepi kana tujuan. Tujuan naon usul. Eueuh tujuan salin ti usul. Ini ka sawah naon? Melak pare. Melak pare hayang naon? Hayang hasil pare. Keur naon? Keur bekal usul. Minta cager. Cager keur naon? Cager keur modal usul. Urang mah minta cager, geus cager ulin. Lain modal usul. Ta eta anu jadi lieur hirup mah Kang. Kunaon ka Allah beuki jauh, beuki kolot teh, lain beuki deukeut. Kunaon beuki pinter teh beuki jauh ka Allah, lain beuki deukeut. Salah niat atuh da Kang. Naon? Neangan elmuna keur nyumponan ka hayang sorangan. Salat oge lain ibadah ka Allah keur nyumponan ka hayang sorangan. Atuh terjadi tarekat pan. Salat kita jadi tarekat. Komo macul. Batur mah boro-boro salat, macul ge jadi tarekat. Tukang macul usul sabab maculna, tukang ngawuruk usul sabab ngawurukna, tukang ngaji usul sabab ngajina.
Nu pakir husul sebab pakirna. Naon sababna? Dina pakir, dina ngaji, dina macul, dina sakabeh pagawean aya mahambah ka Allah. Kunaon mahambah ka Allah? Sebab makrifat. Nu teu mahambah ka Allah, Kang, dalilna sabab teu makrifat. Kunaon urang kos salat mah salat tapi lain salat mahambah ka Allah. Salat teh keur nyumponan ka hayang urang sorangan. Kunaon salat? Hayang ka surga. Kunaon yang ke surga? Kapan di surga mah? Cisok ibadah ka Allah, salatna lain. Keur nyumponan ka hayang nafsu urang, ka hayang urang. Salat nyumponan ka hayang urang, ayeuna dipastikeun. Geus ngaji hakikat mah, Gusti lamun menta ka Gusti cager, lamun menta harta, lamun menta untung dagang, pastikeun. Keur naon? Keur modal wusul. Jadi dipasrahkeun ka Allah. Mun cek bahasa hakikat mah Kang, abdi Gusti nyuhunkeun cager ka Gusti. Nyuhunkeun hirup, nyuhunkeun lancar urusan. Keur naon tujuanna? Keur nyumponan ka hoyong Gusti. Kitu. Urang hirup. Cik Allah hirup aing ayeuna hirup ya. Ka hoyong Allah hirup kuring teh kudu kumaha? Tah kitu mikirna. Lain mikir aing cager, hayang ka mana aing? Lain kitu kan. Ari urang lamun naik cager hayang ka mana atawana ka hoyong Allah kumaha? Eta. Jadi teh aya mahambah, matak sanajan salat ke teu wusul-wusul. Dawuh mahambah. Matak Wali Ruslan bin Yaqub sasauran dina kitab hikamna. Aya hikam Wali Ruslan bin Yaqub kan. Ad-Damaskus. Hikmah talin hikmah Ibnu Athaillah hungkul. Hikmah Wali Ruslan aya. Kitabna teu seueur. 37 hikmah. Wali Ruslan ringkas. Da Kang semakin jero mengaji bab Allah mah semakin ringkas. Semakin dalam mengenal Allah, doa semakin ringkas, ilmu semakin ringkas. Urang mah ilmu segala diaji wan. Loba tungtungan ilmu warjit ge diaji. Nah, nahwu sorof diaji, fikih diaji, tasawuf diaji, warjit ge diaji. Keur samarana. Lamun geus bisa ngaji aing jabatan teu hebat, neangan pan. Supaya bisa jamaahna puluhan ribu pan. Naon ngaji samarana, warjit diaji. Segala diaji, ringkas batur mah. Bagja ge hiji nya, ya bagja teh hiji, wusul ka usaha maju loba duit tapi teu wusul, cilaka hakikatna. Lain untung. Untung bagja nepi tujuan hiji wusul. Nu matak di mana geus wusul? Ibnu Athaillah sasauran, wa malladzi faqadaman wajadaka. Wusul teh bahasana wajadaka. Matak lamun hek sholawat nuturkeun kaset qad wahada. Lamun hek nuturkeun al-ittihad qad wajadaka. Beda deui. Wahada jeung wajada beda. Wahada mah bisa umum, wahada mah nauhidkeun, ari nauhidkeun mah aya wahdaniyat, wahdat, wahidiyat, ahadiyat. Tapi wajada mah jelas, tajalli ka Allah. Wajada eta ngaranna. Wusul artinya. Da marifat kan hebat mah geus wusul. Anu makom dalal teh marifat dan wusul. Wal ma'rifatu kulluha dalalun. Ari ma'rifat sakabehna eta dalal. Bermain-main manja dengan Allah. Diogok ku Allah Kang makom dalal. Tapi lamun marifatna bil jam'i wusul. Jadi nu makom dalal teh di mana ma'rifat ka Allah dina makom jam'u. Wusul eta ngaranna. Mentak cek Ibnu Athaillah kerjal manu wusul eueuh nu goreng alus sakabehna. Gering alus gering. Cager alus cager. Boga duit alus boga duit. Teu boga alus teu boga. Eueuh nu goreng kabeh aralus. Moal hirup teh kabeh alusnya. Hartina Kang tina sabab eta perkara bakal datang nu alus ti Allah. Leungit alus,
Nah sabna leungit hiji datang 10. Bener. Mending leungit mending anger lamun arek hiji leungit datang 10. Kakak. Anger leungit, matak leungit mobil hiji boga 30. Lamun apal leungit diganti 30, 3 ge sanggup leungit. Lain munur ti jengkang Kang. Munur teh ngawahan lumpat betul. Munur heula ngawahan lumpat gitu. Kubrag karena dosa. Lain beuki handap iman teh naik. Naon sababna Allah ngabisakeun tobat. Oh nu goreng kabeh. Jadi hakikatna alus. Maka aya jamalul jamal, aya jamalul jalal. Nu alus nu goreng ge alus hakikatna. Lalu dia boro-boro nu goreng nu alus ge goreng. Sebab naon? Teu nyaho Allah. Bermain manja kan. Lamun mere, alus mere indung ge ka anak. Budak 2 tahun diogopan ku indungna. Saking diogona ku indung nincak sirahna gitu keheuleun. Coba tincak ku salakina sirah awe pamajikan. Mun teu edan ngamukeun. Ngahinlakeun ka aing. Tapi budak leutik nincak sirah indungna kalah seserian atoh ditindihan indungna ge. Sok kan. Eueuh nu goreng alus keur budak kabeh. Naon sabna taklif di budak mah Kang. Lamun budak orok taroskeun ke pagana. Mun budak orok maling sapi bisa dihukum teu? Bisa diperadilankeun pagana. Hukum orok. Pada maling domba. So kan. Sama bermain manja dalal eta ngaranna. Matak lasanan dia teu nyuhunkeun salinti usul Gusti abdi. Jeung moal nyuhunkeun kalian Gusti abdi. Nu aya di abdi kabeh pikeun nyomponan ka hayang Gusti, tak kitu ahli hakikat mah Kang, ahli marifat mah. Urang mah nengan duit keur kabutuh aing. Ngadua keur ka hayang aing. Eueuh ka Allah kabeh Kang. Matak sing emut insallam tahu qarrabaka. Lamun anjeun masrahkeun sapuratina hirup anjeun jeung nu ta'alluq jeung anjeun ka Allah qarrabaka. Allah ngadeukeutkeun anjeun ka Allah. Beuki kolot beuki deukeut ka Allah, wusul beuki hebat, geus taroki tadani, geus tadani tadali. Tadali mah turun ka makhluk tapi beuki naik mulia. Rek ngampurkeun, rek ngajauhan, tetep hakikatna deukeut. Nu goreng ka? Jadi hayang hirup segala alus mah kudu wusul ka Allah. Naon segala alus sabab kakasih Allah ahli wusul mah Kang. Coba kakasih Allah ahli wusul mah. Matak perjalanan mursyid ya Kang. Menuju mursyid teh ngaliwatan opat tanyakan. Perjalanan mursyid ya eta guru moal jadi mursyid mun teu lempang ngaliwatan opat tanyakan. Eta nulis biasa. Hiji ta'alum, 2 taroki, 3 tadani, 4 tadali. Oke. Hiji ta'alum, ngaji Kang. Bisi bingung akang rek hayang jadi waliullah kemana jalanna? Ngaji heula. Tapi ngaji kadek kudu ngaji sabenerna, lain ngaji payah ngaji. Ngaji cek ahli dohir mah al hadiru fi majlisil ilmi. Hadir di majelis ilmu eta cek ahli dohir, cek ahli hakikat mah lain. Aya nu cekul nukul lain ngaji. Entak urang kudu belajar ilmu hakikat. Ya bener urang sok ngaji, kaasup ngaji henteu. Cek ahli dohir mah asal hadir we, na pengajian ngaji disebutna. Teuing hadirna mah teuing ngadahdir, teuing mikir. Ngaji we tas di mana Kang? Tas ngaji ke pamajikan ke. Padahal mah teu miti assalamualaikum
Guru teh teu kaharti kabeh ge teu kadenge. Nepi ka tamat ngaji teh. Hudang mah teh tungtungna. Ditanya teh tadi ajengan nerangkeun naon? Biasa ajengan menitah bener nyalam salah. Da teu kadenge kabeh. Ari walik mah ditanya tas ngaji. Eta cek ahli dohir ngaji, cek ahli hakikat malin ngaji. Cek ahli batin mah ngaji teh. Ya Kang, al-hadiru fi majlisil al-hadiru wa tafakuru fi majlisil mursidi biniatin kholisatin. Tak ngaji. Hadir di majlis guru berarti lamun majlis lain guru mursid mah lain ngaji. Eta mah oray-orayan. Tidinya balik di kadinya. Kosimar panggilingan ini tidinya. Datang kadinya. Kemana neangan ilmu? Tujuan anak kemana? Tujuan anak keur nyumponan ka hayang sorangan. Nu ulin nyumponan ka hayang sorangan, nu neangan ilmu ge ilmuna alat keur nyumponan ka hayang sorangan. Muter ka. Lain ngaji sekali batin mah. Sanajan ini ke pesantren ngaji, lain ngaji. Urang can belajar ngaji oge, paya diuke urang mah ngaji sing bener. Hadir bari tapakur di majelis mursid sarta niatna anu tak kakarang ngaji eta sebutna. Ta'alum. Nu jara di abidin teh nu ngaji kitu Kang, ari nu ngaji paya hadir mah teu jara di abidin. Menang ilmu geus menang ilmu hese amal. Jadi abidin teu nu mah tak bahasana Kang. Lamun hayang jadi kakasih Allah, hayang naikkan makom dalal. Ya Kang. Ta'alum, ngaji berarti hadir bari tapakur di majelis mursid bari niatna sehingga hasil ilmu tuluy amal jadi makom abidin. Ta'alum hingga nepi ka makom abidin. Kahiji eta perjalanan menuju makom dalal kan. Guruna kudu mursid, dakwah nu nyahuan jalan selain ti mursid mah. Anu lain mursid mangis pugu, manehna ge lieur. Santri datang, waduh guru boga pamajikan goreng adat, goreng rupa. Mitoha lieur ya teh ditanya. Tatangga karulun kabeh, hirup teh lieur. Ngadu ka guruna. Da guruna lain mursid teh nyahuan. Ngan teu diucapkeun ku guruna. Ceuk guruna, boro-boro sia aing ge pinter ngaji guru sia lieur. Sok Kang bener. Kulantaran lieur maka ka santri lagi ngali lieur meuli tali Roma ka Cianjur sia 7 juta. Tuh, pan beuki lieur lin. Jelema teu boga duit usah ge teu maju teh meuli tali Roma. Mempersulit. Jadi jawaban lain mursid mah mempersulit. Murid yang jadi waliullah ge guru yang jadi wali kudu geus teu beuki kejo atuh lieur santri teh. Lieur. Hayang nyaho Allah guru tong jero teuing ngaji tauhid bisi musyrik san. Ngali lieur pan. Tong jero teuing ari Allah al batin. Telem hate ka sajeroan makhluk ke tungtung pamangi hate sir teh. Tungtungna pamangi sir teh Allah kana. Mun teu jero ngaji tauhid moal nepi ka Allah. Mau jadi ahli wusul, ayeuna ngaji tong jero. Sarua jeung ulah nyaho Allah. Aya anu ngajelaskeun ge, awas hati-hati nerangkeun ilmu hakikat ka ahli-ahli anu barodo. Aya nerangkeun kitu kan. Cek sim kuring kade kudu hati-hati kanu barodo teu ngaraji hakikat. Dibalikeun ku ingat. Arek hati-hati kumaha ngaji hakikatna ge henteu ngarek jejeg hirupna. Hirup teu make hakikat mangek bener kan? Teu nyaho Allah artina teu nepi ka hakikat. Aya kan anu kade nerangkeun la ilaha illallah mah kudu hati-hati. Kunaon kudu hati-hati? Caritakeun nu sabenerna. Maka kudu hati-hati. Cenah bisi salasar heuda anu bodo mah sasar mising teu ngaji hakikat oge. Ngan pedah teu nyahoan sasar. Urang ge salat teh apal batal salat mah, mising batal ge teh asa batal.
Pada amal teu sasar tadi ge, sasar. Hei nu barodo ngaji hakikat, hati-hati akidah bisi sasar. Tak kitu nu bener mah Kang. Lain kalau ngaji hakikat hati-hati ya Kang. Bari teu diterangkeun hakikat rek kumaha ngartina. Tak cik sumkuring kade hati-hati zaman nu barodo nu teu ngaji hakikat. Geus dibalikeun kuy. Eta aya nerangkeun gitu, hati-hati nerangkeun hakikat di hareupeun jalma nu bodoh. Hati-hati kumaha? Nu bodoh geus puguh teu nyahoan kudu dibejakeun. Geus cukup we sakitu maneh mah nya, cukup. Lain kitu akang. Ngan pelajaran aya tahapanana, aya tahapan am, aya tahapan khos, aya tahapan khosil. Pan aya ta'alum, aya taroki, aya make tahapan. Lain hati-hati. Kajaba lamun hati-hatina kade tong waka nerangkeun profesor ari can sakola PAUD mah. Eta mah bener. Ari hati-hati ulah nerangkeun hakikat di nu bodoh mah rek kumaha nyahona nu bodoh mun teu diterangkeun. Hati-hati nu bodoh nu teu ngaji hakikat moal nyaho Allah. Geus kitu. Artina hati-hati teh kudu ngaraji. Ta'alum. Diaji hakikat teh ulah kalah ka sieun ngaji hakikat. Naon ngaranna ta'allum. Belajarna ka guru nu bener hakikat teh moal sasar kan. Nu salah sar mah salah guru. Jelema teu nyaho ditanya bab Allah, teu nyahoan Allah. Nya sasar ngajawabna. Mata aya keterangan ti para ulama, jangan ambil ilmu dari orang bodoh. Ulah nyieun guru anu bodoh teu nyahoan. Rek nyieun haseupan ngaji ka anu rek nyieun haseupan belajar kanu bisa alfiah salah. Benar kan? Jadi kudu ka ahlina. Kanu nyahoan belajar nyaho ka Allah kanu nyaho Allah. Nu teu nyaho Allah ditanya, ngajawabna salah kan. Hati-hati nu bodoh ngaji hakikat bilih salah guru kitu. Guruna kudu anu wusul ka Allah. Matak anu nerangkeun hakikat teh Kang ulah paya disada awas teh. Jalma nerangkeun hakikat tang tu ahli hakikat can puguh nu bisa ngomong hakikat. Aya teu bisa daokiah Kang. Ya, nu nerangkeun hakikat teh kabagi tilu. Ringkasna ya. Kahiji mana qalahu. Jalma nu nerangkeun hakikat meunang nukil tina kitab teu nyahoan manehna mah. Ngan maca kitab aya takrifna dibaca da bisa maca kitab terangkeun padahal mah teu nyaho teu ngartieun ieu manehna. Cak kumaha kitab bae secara welena padahal mah teu ngarti. Lamun guru teu ngarti muridna kumaha sok. Guru kencing berdiri murid kencing. Guruna teu nyahoan muridna. Pingsan muridna. Mana qalahu aya cirina aya teu bisa ngomong kecuali kudu aya bahasa kitab. Ari nu geus daok kiamah teu kudu make bahasa kitab, kitab mah sahid eta mah. Batur mah naripan musadah teh kitu, ru'yatul haqqi bil haqqi. Naripan musahadah. Ari cek ahli musahadah deui, aing mah kitu naripan musahadah. Sir diijah tajalli kana dat Allah. Gitu. Ngan kudu ngaji deui ari ijah di mana? Ka mana liwat ka ijah? Tah kitu engke pertanyaanna pan. Sanggup ditanya, maka sir di ijah nyaksi kana nurdat Allah, ta eta ngaranna musyahadah. Teu sing ru'yatul haqqi bil haqqi. Itu benar, iya benar. Di mana eta ladang laduni da daukiyah teh. Ti Allah diurukan ka. Eta mah turuti sakumaha kita belin nyaho manehna eta beja batur mana kola nah kola. Nyaho mobil tiguling di Cisempur karena maca koran. Beja batur lin nyaho manehna teu? Henteu. Arek tadi ditanya ku batur di Cisempur teh di mana? Teuing ka mana ada teu apa. Beja hungkul dibejakeun deui. Batur musannif naklif kitab kurang dibaca, diterangkeun ka batur manehna ge teu daukiyah, teu ngarti. Matak poek Maksufatul Anwar kajen teuing nerangkeun hakikat santri moal ngarti-ngarti kana hakikat da guruna ge can nepi ka dinya. Lain paya disada akang sarua jeung batur.
Hiji mana kolahu jalma nerangkeun hakikat menang nukil tina kitab. Batur mah ladang laduni lain nukil tina kitab. Ladang riadoh batur mah amal. Nu kadua man istasrofa. Aya jalma nu geus deukeut. Man istasrofa lahu. Aya jalma anu geus deukeut kana wusul. Aya cirina aya bungah mun nerangkeun. Nerangkeun hakikat bari hatena bungah katingali eta mun can nepi geus deukeut. Akang ngareka Bandung geus diranca ekek deukeut teu? Deukeut. Bungah hate sabab naon? Aing salamet teu macet heula di gentong. Teu macet heula di anu ayeuna geus rek nepi atoh teu? Atoh matak ciri jalma anu geus rek nepi mah atoh nerangkeun hakikat. Tak gitu kan? Nu katilu man wasolahu. Jalma anu wusul kana eta makom. Nerangkeun makom musyahadah bari manehna hatena musyahadah ka Allah. Beda kan? Ari eta man wasolahu biki suatil anwar. Dangasaan caang kunur Allah, lisana caang kunur Allah. Jalma nu ngadenge kajen teu bisa nerangkeun bakal makrifat hatena ka Allah. Nerangkeun makrifat nu nguping jadi makrifat da aya caang dina lisana jalma anu nerangkeun lamun geus usul ka Allah. Itu kan manasolahu. Anu tadi mah maksupatul anwar nu ayeuna biki suatil anwar. Make pakaian nur. Naritakeun cirina kumaha Kang? Cirina ngobrolna kawas nu biasa. Teu aneh, teu bunga, teu aneh biasa wae. Lamun urang ceuk batur imah alus. Ku urang geus dicicingan 10 tahun. Nganggap aneh teu kana imah urang. Teu nyaritakeun imah teh biasa we. Di imah di dapur aya cai dan nyeun sumur. Henteu ngarasa aing hebat boga imah anu. Da geus biasa di dinya. Ahli musyahadah anu geus biasa musyahadah teu ngarasa hebat, teu ngarasa bingung, teu ngarasa hebat, teu geus biasa lakuna kitu atuh. Mata ngobrolna teh sakumaha ceuk pemikiran anjeunna. Kuncen pamijahan ka Abah. Bah doakeun budak abdi keur testing di tim asesor provinsi. Muga-muga doa Abah diijabah. Atuh cenah aing kudu jadi Allah heula. Lieur ieu teh bener aja ngan teh cenah. Ari aya nu mah ngabenerkeun. Bari teh mah akang lieur tapi ayeuna mah sok ngawuruk Jamil Mukni da geus diidinan aing ku Abah. Kamari keur ngaos di pamijahan milu nuturkeun kuncenna. Cok orang buka perjalanan ibadah si Abdul Muhyi. Sudah cenah Kang nerangkeun di dieu mah nasab karomah geus sakitu we nerangkeun. Awan nerangkeun perjalanan si Abdul Muhyi ibadahna kumaha? Tisok. Tarekatna naon perjalananna kumaha? Mimitina kumaha? Teu bisa ngamanana ge, udud ge enggeus eureun udud. Teu meunang udud ti dieu mah nepi ka ditu. Ari hubud dunia anger. Cok kan. Naon bedana jeung udud? Ari udud dunia lain. Dunia. Eureun we udud ari hubud dunia anger. Cirina hubud dunia jeung dulur pasti aya duit. Hubud dunia. Jalma pasti mah hubud dunia kan. Nu teu hubud dunia mah pasti naon urusan penting dunia mah. Nu penting mah urusan busul ka Allah. Gitu. Diganggu hartana teu jadi bingung. Nasabna aya alamat ti Allah di kodom mubrom ieu keur anu ieu keur anu ieu keur anu. Matak bahasa Abah gampang. Cek Abah. Ya, lamun heg urang aya di boga harta dicokot ku batur. Ulah nyalahkeun nyokot. Nyalahkeun diri urang nu alus mah. Kumaha? Heueuh salah aing boga batur hayangeun beteu hideung mere. Anu teu hideung sok. Coba lamun heg mere udah mau nyokot, mere ku urang. Pantas dicokot sia mah terbura bere.
Bener kan? Lamun sok mere tetangga dipaling ku tetangga mah. Moal. Insyaallah. Matak aya guru, ieu cenah kade ulah dituna di dieu bisa nu maling. Moal santri hungkul di dieu mah. Melu maling ditambahan paling ge. Tuh kan balas susudon. Nah eta teh Kang lain berarti ngaleungitkeun syariat. Nah isukan ge duit golerkeun di jalan. Lain kitu Kang salah. Dianggapna teu penting. Leungit aing daripada leungit iman aing. Daripada leungit kewajiban. Kalau leungit kewajiban teu bisa nyumpunan kewajiban. Teu bahaya leungit dunya mah. Leungit iman nu bahaya mah Kang. Leungit usul nu bahaya mah. Leungit ke hiji digantian 10, komo Ramadan mah 1000 digantian. Nepi ka sakahoyong Allah Ramadan mah. Henteu kudu lieur. Leungit hak urang leungit, ku Allah hak eta dicokot deui. Si ingat kan? Matak ulah sok asa pinter, hak batur ku aing jadi untungnya. Dicokot deui ku Allah mun jalma anu boga hakna teu bisa nyokot. Awas Kang. Matak jalma-jalma anu al-arif billah mah di mana aya nu leungit teh meureun eta mah da lain hak aing nu batur kacokot nuhun Gusti dicanak deui lain abdi mah. Daripada abdi jadi sabar mending dicanak deui. Sok aya nu maling eta teh mun haik jalma anu mikir mah Kang gitu. Hiji bisa keur nebus dosa urang, kadua bisa keur mikeun hak batur. Tong di dahar sia, urang lamun haik boga budak rek kadahar roti aya tai hayaman direbut mah diganti ku nu alus, bener kan? Maka nu teu berkah mah rezeki leungit kajen, mending canak deui Gusti ganti we ku nu alus kitu. Ari urang mah kalah ceurik, sia mah rek disalametkeun ku aing ceurik kalah kajen. Da teu bisa nakwil kajadian. Mantak nu tadi jalma usul mah bagja terus mana ge. Nu alus-alus nu goreng ge alus hakikatna. Eta nu maling teh teu alus ceuk kamanusiaan tapi ceuk Allah hakikatna alus. Gusti anu sanes hak abdi mah bisi kacanak poho nu batur abdi nu teu terang dicanak we disangka hak abdi leungit mending keneh dicanak ku Gusti pasihkeun ka nu hakna sok. Urang mah geus boga duit sieun leungit deui. Sieun dipaling batur, sieun terus. Moal menya aya jalan menya aya makhluk bisa ngadobrak kodam mubrom. Sok kan. Geus tercatat di kodam mubrom, ieu hak si anu, ieu hak si anu, ieu hak si anu. Lain urang, dicek jalema hak urang. Padahal cek Allah mah hak batur. Bisa jadi urang nu teu apal. Maka lamun leungit keun mun dipaling didolim urang lain hak batur hak urangan dipaling eta teh lamun urang netepan dina kasobaran datangna baliat eta harta dipaling bisa nutupan hak batur nu kapaling ku urang nu teu nyaho urang kitu Kang. Ini mah lang mikir ka mana aing neangan dukun ngarah kapanggih deui lieur ka kahirupna ahli usul mah tara lieur Kang. Nu nyata nama urusan dunia dan urusan penting Kang gitu. Matak al-arif billah mah menganggap dunia ini tidak ada apa-apanya. Daripada hirup jadi jalma beungar, mobil loba, harta loba. Teu ngarasa hebat, eleh aing kahebatan mah mungguh Allah ku jalma nu salat subuh berjamaah. Mah ngarasa hebat Kang, da apal bag-bagan hirup atuh. Urang mah kena sagala loba, pangkat luhur, harta loba, aing hebat batan batur. Padahal can buku. Mungguh Allah mah. Aya jalma nu tidak populer di dunia tapi populer di hadapan Allah. Jalma anu ngaji, anu kaopatna khususiyatna naon cisokan. Wa dzakarahumullahu fiman indahu. Itu jalma nu boga ilmu mah Kang kajen jalma henteu nyahoeun kahebatanna hebat di hadapan Allah. Walau kana majhulan fid dunya ma'lumun fillah. Sanajan tidak populer di dunia tapi di hadapan Allah orang hebat itu Kang. Kalau sudah bisa populer di hadapan Allah buat apa cari populer di hadapan manusia?
Geus populer di hadapan Allah, orang hebat di hadapan Allah. Keur naon? Lamun jalma neangan populer di dunia, jelas itu orang yang tidak becus populer di hadapan Allah, Kang. Geus populer di hadapan, ya Kang, lamun jalma geus populer di hadapan anak-anak kampus, di hadapan mahasiswa hebat. Keur naon neangan populer di hadapan anak-anak PAUD. Bener Kang? Lamun geus hebat di hadapan matak taranengan populer di dunia, ahli-ahli Allah mah. Matak Mu'ad bin Jabal ge ceurik. Ingatkan hadis Rasul, innallaha yuhibbul atqiya al-akhfiya. Allah teh mika cinta ka jalma nu tarakwa nu salamar. Lain nyumput-nyumputkeun salat Kang. Waktu salat manehna tukang alus ngan teu ngaku dirina samar teh eta. Teu diaku ku dirina sekali hakikat mah mana hadis eta teh kitu. Jalma nu hebat mah di hadapan Allah hararebat lakuna, amalna harebat tapi hatena teu ngaku dirina hebat, tajalli kana sifat jamal Allah. Allah nu hebat malin aing. Kabeh ge nu menang Allah, nu Allah keur balik deui ka urang ge menta harta sok Kang. Di mana aya engke ieu teh anu ngadatangkeunana Allah, nu gaduhna Allah, ngan parkir di urang. Keur naon? Keur nyumponan ka hoyong ari urang meunang aing, nu aing keur lieur hirup itu. Sok Kang. Parkir Kang, mun aya mobil batur teh di hareupeun imah urang ulah di aku. Engke lamun ini ceurik geura Kang. Ulah di aku harta nu aing hirup nu aing ulah hirup nu Allah, harta nu bisa nu Allah. Teu aneh engke lamun di waktu teu bisa, naha pikun, naha poho, teu aneh da nu Allah, dicanak di ku Allah mah aing teu bisa nanaon. Matak waktu bisa ge teu ngaku boga bisa. Matak Ibnu Athaillah munajatna, ya Allah. Abdi waktu hirup teu boga hirup, rek boga hirup kumaha waktu abdi maot. Sok. Abdi waktu beunghar pakir teu boga nanaon, rek teu pakir kumaha waktu abdi pakir. Di sok Kang aya ramyang-ramyang meusana Kang. Paingan lieur aing teh nyaho Allah hirup teh Kang. Mun nyaho Allah mah lieur Kang. Tak gitu Kang. Matak ya geus tadi perjalanan bisa bingung Kang. Aing teh geus ngarti pokona mah jangan nyaritakeun taroki sulu kitu geus ngarti lah penting. Ngan ka mana aing mimitina panaya gitu Kang. Sekali ngaji lieur. Tuluy ngaji deui kaharti. 3 kali deui ka 3 kali ngaji hayang. Ngan geus hayang aing kudu kumaha mimitina. Kaleuweung we nya kal tasbih kitu di leuweung. Lain kitu Akang ngaji ka hiji. Ka guru bari niat ta'allum hingga hasil makom abidin. Tak tina ta'allum kana makom abidin menang ilmu tuluy latihan amal. Jadi ahli amal abidin. Hiji Akang hirup. Eta perjalanan hirup jadi waliullah. Jadi wali mah ngabajakeun tah jalan jadi wali teh ka dieu. Ini mah teh angane ku siang ke kapanggih atuh lieur santri teh kabeh. Kadua Kang, taroki. Geus ta'alum kudu taroki, nu ngaji wungkul teu taroki moal nepi ka jadi waliullah. Sing pinter ngaji oge, maca kitab pinter, pidato pinter. Tapi teu taroki moal jadi wali Kang. Hideung tarang teh bala sujud kalen tabsirna neraka teh. Geus langsung purgar dan meker Ramadan ieu nya ngajina. Taroki hingga hasil makom wasilin. Itu guys. Kadua eta tahapan kadua. Tanyakan nu kadua. Batur jara di mursid teh kitu kan. Ngaliwatnya eta. Lamun can ngaliwatna opat can jadi mursid cek hakikat. Jadi perjalanan guru mursid nepi ka jadi mursid teh ngaliwatan tanyakan nu opat. Kadua taroki hingga jadi wasilin. Katilu tadani hingga hasil makom majdubin.
Sok. Tadani hingga hasil makom majdubin. Kaopat tadalli hingga hasil makom muqarrabin. Geus jadi muqarrabin, jadi umat Rasul pang mulyana di hadapan Rasul. Muqarrabin kan? Pang mulyana umat Kangjeng Rasul imana nepi ka muqarrabin. Lamun urang nepi ka makom muqarrabin di mahsyar ngaleut jeung Abu Bakar Siddiq make bendera muqarrabin. Disangka para nabi, para rasul, pada lain sa muqarrabin eta kan. Eta kan anu raraina mencorong jiga panon poe teh muqarrabin disangka para nabi, para rasul hanes umat Rasul. Tapi jadi nung lumpak dina siratal mustaqim sakieu panon teh muqarrabin. Mata kain ge ngasaan sirop langsung tajalli. Karena sifat jamal Allah. Ya mah ngasaan sirop kemis, nepi ka Sabtu can inget ka Allahna. Puasa nanti sama godin beri poho ka Allah. Ari ngarep-ngarep hayang ke surga ladang puasa. Niatna ge teh eling ka Allah kumaha tuh. Tak gitu kan. Opat tadali hingga hasil mukor. Sorogen akang nu opat eta ka kiai, ka guru. Akang boga guru sorogen. Namun guru geus bisa ngajawab, neangan deui guru bisa ngajawab. Sabab mursyid mah ngajawab eta, nu opat kabeh bisa ngajawab. Mana ilmu taroki, mana ilmu tadani, mana ilmu tadali. Aya ajaranana akang. Nganu nyaraho ilmu taroki tadali tadani jeung tadali mah muqarrabin pigurunana. Coba bari geus nepi kana geus taroki usul mah geus di hadrat Allah. Moal bisa ngaguruan kecuali jalma-jalma nu geus caricing rohanina di hadrat Allah. Jalma teh nyaho Allah rek ngaguruan ka hadrat Allah kumaha? Maka anu disebut mursyid teh ceuk ahli hakikat mah pembimbing perjalanan taroki na para muridin. Eta mursyid geurna. Pembimbing jalan wusul. Entos eta mursyid ngaranna. Ari kakaramatan jurumiyah mah lain mursyid eta mah. Ukola ge bisa teu kudu mursyid eta. Nu palintar otakna ge bisa eta mah teu kudu mursyid. Dawuh ta'alluqna nyaho ka Allah mah jeung ilmu nahwu sorof. Eueuh. Oh ta'alluqna sugan nu jago nahwu mah bakal tereh nepina. Henteu akang. Dalin ku otak, ari nahwu sorof mah ku otak ngajina ge. Ari taroki jeung suluk mah kunaon Kang? Ku sir. Nu leumpangna hate, kudu apal ilmu hate. Matak ilmul ibaroh, ilmul isyarah, ilmul lataif, ilmul haqaiq. Ilmul isyarah tadi di pamijahan, ulah udud di dieu nepi ka ditu. Hakikatna moal bareng jeung aing di akhirat ceuk Syekh Abdul Muhyi. Jalma anu hubbud dunya mah maka tong udud ti dieu nepi ka dieu mah mal bareng jeung Syekh Abdul Muhyi boro-boro batur turunanna ge mal bareng naon sabana hubbud dunya sia mah lain udud akang bahasa abdi ge geuning udud bari ngalamun ulah ingetkan udud inget tara udud tapi ari salat sok inget ka sawah poho ka Allah udud di Syekh Abdul Muhyi itu menang udud banyak. Ari udud henteu ari hubud dunya mah nepi ka pasea jeung pamajikan perebut duit. Lieur banget. Hakikatna mah tong deket-deket ka aing nu hubud dunya mah misi ngaji ilmu aing ge moal nepi ka Allah nu hubud dunya mah ka hijab. Jadi santri hubud dunya ngaji ka aing. Ka hijab ku hubud dunyana. Moal pinter tentang busul ka Allah. Ari alpiah jurumiyah bisa pinter sanajan hubud dunia oge. Tapi lah mereka nyaho ka Allah moal bisa ka hijab nur Allah maka. Henteu lieur akang teh ngaji teh Kang.
Cek Imam Al-Auza'i pang barokahna majelis ilmu, majelis nerangkeun ilmu nyaho ka Allah sehingga balik ngararaji jalma jadi jaruhud. Tah eta pang hebatna. Majelis akbar teh eta Kang. Ieu mah tablik akbar teh asal loba jelmana, padahal mah nyaritakeun naonna daging domba. Mentak ngitung lagi ieu mah mun nayak mun hawal 60 sapi dipencitna. Eta wah hawal gede. Ari hawal ngan 10 urang mah hawal leutik cenah. Padahal mah warusul 10 urang mah ngajina teh. Eta cek ahli toam eta mah. Kumaha nu dipencit, mentak muludan mencit sapi rada gede. Lamun eueuh dahareun mah muludan ngitung gedena teh kitu. Ari ahli Allah mah lain kitu. Tak cek Imam Al-Auza'i kitu Kang. Pang berkah-berkahna majelis ilmu guru mursyid. Nah sabuna nu dijelaskeun ilmu musul ka Allah, ilmu nganyahokeun Allah sehingga baralik ngaji hatena jadi jaruhud, nu tadina langsa teu boga duit balik ngaji jadi jembar hatena. Musibah leutik aing teu boga duit mah, tapi lamun teu boga iman, teu boga yakin musibah gede. Kitu Kak. Murungkut teh kunaon teu boga duit. Sing ingat wusul ka Allah Kang dijamin ku Allah teu boga duit moal eureun kepentingan urang keur ibadah ka moal eureun bakal dicumponan ku Allah tangkur riweuh yakin ka Allah sabab cek Allah aing nitah ibadah tanggung jawab aing ngabiayaanana nya urang pesantren jang tapi teu dibiayaan moal atuh tanggung jawab nu aya bikeun ari nu teu boga mah teu naon dibikeun ke ku Allah dituluykeunana. Jang tak ongkos sungkul ini pesantren. Geus datang ka ditu ajengan karunyangan kitab dibere ku ajengan dahar dibere ku ajengan. Da hakikatna ti Allah. Maka lamun pesantren budak ulah bingung Kang, nu aya bikeun. Ieu mah lain dibiayaan teu udud terus Kang. Buka duit ya mau pake ngabiayaan budak kunan keur meuli domba supaya anakan kayak poho ngabiayaan budak mah. Udud eta teh. Pikeun ka budak sabogana urang tuluyna Allah ke ngajaminna. Mana Allah ngadamal hiji makhluk nu bakal nyukupkeun keur kabutuh eta budak. Sok. Urang mah lain ruas ya pesantren aing mah beunghar ke dayang beunghar mana. Atuh nungtut dibikeran ka sia mah aing mah beunghar-beunghar. Pesantren jig bikeun nu aya boga 100 bikeun. Yakin teh yen hirup jama di akang teh jiga engko kopiah meleteng tapi kan dawuhan Allah teh yakin Allah khalaqakum tsumma razaqakum eta ayat dilalah yen hirup jalma jeung rezekina sok kan teu percaya akang kumaha salat tunggal poe tapi teu percaya kana Al-Qur'an benerkeun akang mal manjing akang pake dalil kunaon budak teh pesantren teu boga duit mahi dalil ke di hadapan Allah moal manjing kita. Cek Allah tuh si anu gitu buka duit pesantren ari sia geuning. Panari udud benger yeuh. Cek budak ge bapak eureun atuh udud teh jarang ngarah abdi ulah nepi ka tekap bukelan. Nganeng si loba omong budak ge aing geus paeh ge eureun ge. Jadi can paeh mah ka eureun udud. Balas cinta kana udud eta teh. Poho cinta ke Allah. Namun cinta ke Allah mah aing eureun udud. Masalahkeun diri ke Allah. Boga duit lain keur meuli udud keur ngabiayaan budak pesantren. Udud eureun. Sanggup teu? Teu sanggup. Tak tong pesantren ngarito jeung bapa sia teh. Makanya hadis Rasul saha jalma nu dibere rezeki budak teu dididik ku bapa. Awas Kang. Cek Kangjeng Rasul sagabeh dosa anu dilakonan ku budak kudu dipertanggungjawabkeun ku kolotna di hadapan Allah. Man rajaqahul walada fa alaihi bi ta'dibihi wa ta'limihi. Saanu dibere anak kudu dididik supaya nyahungeun jadi ahli wusul ibadah ka Allah. Tujuan Allah ngalahirkeun budak urang teh supaya jadi ahli wusul imana ibadah. Ari urang kalah ka dibere keur ulin. Pan salah itu teh. Maka cek Kangjeng Rasul
Fa ali bi ta'jibihi wa ta'limi. Fa innaman allama waladahu razaqahullahu syafa'atahu. Lamun ngadidik budakna jadi soleh, anaknya paatan bapana. Wa man taraka waladahu jahilan kana kullu danbin amilahu alaihi. Maka sakabeh dosa anak anu 5 kabeh kudu ditanggung kudu jadi kolotna. Ribu aka. Nu mampu urang. Maka di zaman akhir mangke bakal terjadi kan kejadian anu araneh teh. Naon sababna? Jalma geus teu cicing dina sirotna masing-masing. Nu pakir geus teu cicing dina sirotna, kiai geus teu cicing dina sirotna, pejabat pemerintahan pamimpin teu cicing dina sirotna, nu pakir teu cicing dina sirotna, nu beunghar teu cicing dina sirotna. Matak aya keterangan. Lamun jalma maot dina nalika dunya geus kitu kajadian tong diceungceurikan mending maot daripada hirup. Batnul ardi khairun min dohriha. Beuteung bumi leuwih alus daripada tonggong bumi. Daripada hirup di dunia mending maot. Nalika hirupna kejadian gitu. Ah gitu kan. Mana eta ulama marabok. Ulama hukum sukaro hukum. Ulama marabok. Mabok ao akan. Dah jangan ya paleun. Mabok dunia. Neangan ilmu nu malah santren loba ngan keur neangan kahayang sorang. Lain keur nyumponan kahayang al. Nek neangan ilmu ngarah aing salat teh sesuai jeung kahoyong Allah. Lain kitu kan. Neangan ilmu ngarah hirup aing bisa kieu, bisa kieu, bisa kieu. Engke di akhir zaman bakal kitu kan. Kulantaran neangan ilmu salah niatna, nu maraot ulama geus ti heula karima runcul nu salah niat ngajina bareto. Marabok ulama. Mabok jabatan, mabok dunia. Maka akhirna ulama jeung ulama pasea parebut santri parebut jabatan. Mabok eta teh Kang. Itu apa? Silih salahkeun. Ari ngaji keur nyalahkeun batur teu kaharti. Keur naliti kasalahan sorangan ngaji mah nyalahkeun batur disalah-salahkeun. Da kitu Kang. Ulama marabok umaro geus laleungit adil, nu pakir leungit sobar, akang nu beunghar karoret. Geus eta Kang. Urusan dipasrahkeun ka awewe. Elah lalakina kabeh. Urusan geus kumaha awewe da dikuasai ku awewe. Maka jadi suami takut istri. Rek sedekah ka masjid teu tulus da dicaram ku pamajikan. Bisa jadi ya Kang. Rek masantrenkeun budak ulah lah mending keneh cenah cicing di dieu. Atuh mah beunghar aing jeung. Urusan geus kumaha awewe nu baleunghar karoret nu palakir ngarasula geus maot leuwih alus daripada hirup di dunia teh. Batul ardi khairun min dhuhriha. Tong diceungceurikan nu maot. Tong atoh boga budak lahir. Bakal terjadi fitnah di dunia haroj. Jadi lamun geus kajadian nu 5 eta aya haroj dunia. Haroj teh bangkit fitnah. Boro-boro nu goreng nu alus ge jadi fitnah. Parasea wae jelema. Sok Kang. Talaah ku akang. Nah tadi ulama marabok dunia. Ulama hubud komandu bodoh ulama hubud dunia. Geus leungit barokah ilmu. Da ulama kudu zuhud sebenarnya. Ciri ulama nu bener mah juhud akang. Lamun resep papaseaan ulama eta hubudun. Geus jaman sok resep papaseaan mah hubud dunia we geus kitulah. Sing maletang salatna getol tahajud teu tinggal tapi resep pasea
hubbud dunya. Panas hatena. Nu zuhud mah tariis. Leungit nuna paralon 10 leungit hiji. Salah aing. Meuli deui we aing ada duit boga keneh teu kudu lieur lah. Mikiran ting nu eueuh, duit mah aya beulikeun. Leungit palaron hiji, koloyong neangan saminggu beak ongkosna ge geus 200. Paralon 5.000 belegug mikir. Meuli mah teu dipikiran. Mun ceuk basa Abah mah salah urang, batur butuh urang boga teu hidang mere. Geus kitu lan tiis eta mah nya Kang. Lang-langan lieur. Eta al-adib billah. Atuh leungit palaron mah untung lain iman nu dicokot ku Allah. Nah gitu. Kadua ulama kadua umaro geus laleungit adil. Katilu nu beunghar karoret. Kaopat urusan dipasrahkeun ku ma awewe. Da otakna moal akur jeung lalaki awewe moal dipasrahkeun Kang. Kumaha maneh we ieu mah duit mah kopta. Lieur eta mah sok. Akhirna teh motoran kacamata hideung ulin. Da loba duit ti salaki. Salakina ripuh dikekeak jiga jadi babu. Tukang lengan duit teu meakeun awewe lieur Kang. Kumaha lalaki kudu ka anu tegas Kang. Sabab ieu teh nu Allah, lain nu aing kade. Aing beunghar disangka salaki aing beunghar. Lain Allah nu beunghar mah. Lain nu aing. Aing ge nurut ka Allah. Tak gitu Kang. Didik urang sing bener. Anu kalimana nu palakir ngarasu cirina mun teu boga papaling kana batur Kang. Ngeus dunia geus aya nu 5 mah haroj eta disebutna. Maka ceuk ulama beuteung bumi leuwih alus daripada tonggong bumi. Tong diceungceurikan nu maot, tong atoh pada lahir budak. Mangharupan fitnah ke bisa kabawa budak urang. Nah gitu Kang. Tulikeun Kang, aduh jadi poho ieu teh nulikeun. Wa hadza tahriyu matlab, eta matlabul arifina tempat panyuprihna jalma anu makrifat kabeh. Kama seperti perkara marro geus kaliwat itu mah. Tah kitu Kang. Matlabul arifin kitu tah arifin mah. Geuning urang teu kitu, da lain arifin Kang sudah. Coba marifat kitu. Eta berpikir arifin, cara hirup arifin kitu Kang. Sakumaha dijelaskeun tadi. Menang Allah, nu Allah keur nyumponan ka hoyong. Sing ingat duit 100 juta datang. Lain nu aing, lain ieu teh keur nyumponan ka hoyong Allah. Nu masihanana, nu gaduhna. Nu ngadatangkeun Allah, nu gaduhna Allah. Keur nyumponan ka hoyong mana nu urang? Aya teu? Maka lamun al-arif billah beunghar moal atoh. Lerek nyumponan ka hayang. Ieu nu Allah kudu dikalohkeun deui. Pastikeun. Matak Imam Maliki kajenting beunghar segala loba puasa. Imam Maliki ari mere maweh mah kabatur loba. Kolot baheula pan kitu. Dahar mah jeung roay jeung samal cukup we. Ngan di mana muludan hayam gede dibikeun. Ieu mah tibalik ari dahar mayor baju jas calana sarung samarena anu 5 juta. Ari sodako cap sairan kana kulutrak. Ai. Lieur atuh Kang. Jadi kurang dahar. Daek capek teh supaya loba amal so. Lain rek wareg dahar. Lain keur nyumponan ka hayang. Salah sahiji alasan Allah teu daek mere kana doa urang, teu daek ngaijabah karena mentana keur kahayang intolabtahu laka kallafaka. Gitu kan. Ringkas kapanggih ku waliullah maka
Wa in talabtahu lahu dallalaka. Mun anjeun menta ka Allah keur nyumponan ka hoyong Allah, Allah gampang mere. Situ. Makom dalal disebut. Wabika jeung ka Gusti wungkul. Astadilu ngajadikeun dalil abdi. Alaika ka Gusti. Abdi teh Gusti yakin ka Gusti teh ladang dalil. Naon nu pake dalilna Gusti. Allah dipake ngadalilan Allah. Oh kan. Lain makhluk nu pake dalil Allah. Allah. Makhluk mah Allah, nya makhluk jadi dalil. Nu eueuh ngadalilan anu aya kartin teh Kang. Teu ngartieun, tak arifin teu ngartieun. Pan ari dalil mah kudu leuwih dohir, leuwih kuat daripada madlul. Nya aya madlul kuat ari dalil lemah. Ari wujud jeung teu wujud lemah mana? Lemah teu wujud. Makhluk dipake dalil teu ngartieun. Cek arifin aing mah aneh, yakin ka Allah di dalilan ku makhluk. Makhluk lagi eueuh cek arifin ari cek urang mah pan aya makhluk. Matak cek Ibnu Athaillah gitu. Abdi teh ka Gusti ngadalilan ku Gusti gitu. Amin astadilu tegasna tina ngajadikeun dalil abdi alaika ka Gusti. Wa arifuka jeung nyaho abdi ka Gusti. Bika ku Gusti. Kunaon maneh husul ku Allah. Ku sabab naon anjeun husul ku sabab Allah. Ngasa kitu kan. Jadi eueuhna naon kecuali salian Allah teu wujud. Waktu wujud teu boga wujud komo keur teu wujud. Ta eta arifin ngaranna. Minadalla bi ghairika lain kulian Gusti. Abdi nyaho ka Gusti lain kulian Gusti tapi ku Gusti. Gitu. Mina dalili tina dalil abdi nyaho ka Gusti didalilan ku Gusti. Itu kana nyaho ka Gusti teh. Mina dalili tina dalil wal burhani jeung tegasna dalil. Ya teh dalilna dalil burhan disebutna. Burhan teh sudah dikeun dalil. Hujah ari dalil teh Kang. Hujahna naon? Anjeun nyaho ka Allah. Eta Allah hujahna. Ngadalilan Allah ku Allah. Gitu ahli makrifat mah kan. Ari anjeun hirup kusa ku Allah. Ari anjeun nusul kusa ku Allah. Mata mina dalili tina dalil. Dalilna teh Allah dipake ngadalilan Allah. Eta wal burhani jeung tegasna mina dalili tina dalil wal burhani jeung tegasna dalil. Dalil burhan, hujah burhan teh hujah nur disusun qodiyahna tina qodiyah yakiniyah. Eta hujah burhan. Hujah teh aya hujah sabsato, aya hujah khotobah beda-beda kan. Aya hujah jadal, khotobatun syi'run wa burhanun jadal. Wa khamisun sabsatatun niltal amal. Nu teu ngaji mantek tong milu mikir. Eta hujah burhan teh hujah anu disusun tina muqaddimah yakiniyah. Gitu kan. Yakin teh ka Allah, yakin pakai dalil ka Allah. Gitu. Yakin teh aya kijayah di masjid, yakin. Naon sabuna aing manggih kijayah di masjid tadi. Nah eta kitu kan. Ngadalilan kijayah ku kijayah anu aya kapanggih urang. Nah kitu pan ari da sapi teu kapanggih beulah kaler. Ngan tapakna maju ngaler, nu dohir tapakna atau sapina? Harus pakai dalil karena sapi di kaler. Nah sama menyetapakna ka kaler di sapina di kidul. So kakak. Jadi nu kudu jadi hujah mah kudu anu leuwih kuat daripada madlul. Mata arifin mah ngadalilan makhluk ku Allah. Makhlukna mah eueuh. Tapi dia angeun-angeun aya kunaon sabab aya Allah. Aya makhluk dalilna ya Allah. Sabab Allah boga afal, menya aya afal asar afal. Jadi asar afal kajen teu kapanggih diangan-angan maka ta'akul disebutna. Ari ahli marifat mah tajalli ka Allah, ta'akul ka makhluk. Disebutna muqarrabin. Ahadiyatul jam'i wal farqi. Muqarrabin teh Kang, tah nepi ka dinya teh
ngaliwatan tanyakan opat ta'alum, taroki, tadani, tadal. Jadi wali besar kadinya mah Kang. Mun can nepi kadinya mah wali kecil Kang, waliullah ngan can pati gede jadi wali nama. Tak wali teh aya wali leutik, wali pertengahan, aya wali anu gede. Mata wali ge ku Allah teh dibagi Kang. Aya wali nu kanyahoankeun bodoh jeung kudu pinter. Aya waliullah anu kanyahoan kudu pinter hungkul, aya waliullah anu teu kanyahoan ku makhluk Allah. Ngan Allah hungkul anu uninga, aya waliullah nu makhluk Allah malaikat kitu nyahoeun. Oh Kang. Jadi kebagi suara, kebagi tilu, kapangih kudu bodoh jeung kudu pinter. Kapangih kudu pinter hungkul. Aya anu teu kapangih ku sasaha wali, iwal ti Allah nu uninga. Malaikat kitu teu terangan. Tak gitu waliullah teh Kang. Tergantung naon gede jeung leutikna. Tergantung wusulna ka Allah. Aya wusul dina maqam wasilin, aya wusul dina maqam majdubin, aya wusul dina maqam muqarrabin. Tak kitu we Kang. Ulah panjang teuing bisi hayang nginum keri. Tak gitu mudah-mudahan sing barokah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.